Gubernur ayeuna dengekeun ti ayeuna, hei lamun aya kepala sekolah SMA negeri, STM negeri, aya pungutan, laporkeun wae tah nyieun tak komen di publik, speak up lewat media sosial, dieureunkeun ku aing. Naon sababna ieu nagara geus nyiapkeun nek madrasah aliyah negeri ge sarua, geus aya BOS, geus aya BPMU, geus rek naon deui atuh mungut wae. Pokona kieu lah, jalan goreng maneh ngomong na medsos ka besok ngaromong. Bari di video jalan napek aing mah, bari nage KBG Pak Dedi jalan goreng. Ieu Pak Dedi aya runtah. Gelo cai aing mah. Kabeh we Pak Dedi, ieu Pak Dedi aya banjir, ieu Pak Dedi ieu susukan meuni kotor kieu, ieu Pak Dedi salaki aing teu gawe-gawe bawa ka barak Pak Dedi. Itu nanti jalan-jalan penghubung kabupaten model anu ti Purwakarta ka Cianjur lewat Maneis. Eta tanggung jawab Deddy Mulyadi. Naon sababna tanggung jawab Deddy Mulyadi? Karena jalan itu penuh dengan kenangan. Parantingan ternihiang. Ya, tapi mah heureuy. Tapi heureuy. Pak Bupati Cianjur mah kan dokter. Dokterna dokter. Dokter kandungan. Kandungan. Ya, dokter kandungan mah nya lamun dihaukan ku rakyatna. Pak Bupati. Siapa ya? Angkatkeun we androkna digitukeun. Oh, Ceu Tati. Zaman Indonesia sudah merdeka. Oh, iya enggak? Iya. KDM masih menduda. Makanya bilang sama gue pengen cewek mah. Kumaha sih? Orang Indramayu ya. Indramayu gudangnya cewek, Pak. Kalau pengen cewek ada teman saya. Halus. Ini jag popon. Awas Pak. Ayo Mama. Waalaikumsalam. Di mana? Di Gang Harapan. Gang Harapan. Oh iya, saya Gang Putus Asa. Pokoknya mah aya dah secerei kapungkur ge. Nah, jadi inuna eta urang nanyakeun teh awewe apa lalaki? Awewe apa? Lain udah bodor mah itu nu di honoran mama tong ngabodor lieur aing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun daramang tos taruang teu acan gaduh beas teu gaduh artos teu gaduh caroge henteu. Pamit tegaduh beas, tegaduh artos, tegaduh caroge mah wajar. Tapi tegaduh beas, tegaduh artos, gaduh caroge eta mah kurang ajar. Jangan naon boga salah kiari beas teu boga. Sabab tugas salaki teh nyiapkeun beas, nyiapkeun duit jeung pamajikanana mun aya. Duda wae boga ya beas. Makanya enaknya jadi pemimpin duda itu akan banyak karya yang dilahirkan dari tangan dan hatinya. Kenapa? Karena pikiran, tangan dan hatinya selalu bergelora dengan asmara. Mencari cinta sejati yang hilang dan pergi. Ingin menemukan pasangan yang dalam impiannya. Maka di tangan duda akan banyak lahir karya-karya sastra yang indah.
Di tangan duda lahirlah Rindu Purnama. Ada. Di tangan duda lahirlah Galura Nyiratu. Di tangan duda lahirlah Strangenge. Di tangan duda lahirlah jalan-jalan yang lecir. Wah. Oke. Beres. Tapi jangan pernah Bupati Cianjur bermimpi untuk menjadi duda. Kalau punya niat dan punya mimpi, maka besok pergi dari tanah Cianjur. Sudah Bupati Cianjur mah kedah satia ka istri nu sajati naon deui nu dipilari. Gaduh istri jaba dokter, jaba putra mantan bupati, jaba gelis, jaba nyaah. Lamun Pak Bupati Cianjur bangor kanu goreng teung teuing. Oke? Nya ari Bupati Kasep jaba dokter godaan teh loba. Upami Bupati kagoda tandana Bupati normal ken. Upami Bupati teu kagoda ku istri justru kudu ditanya bising kagoda ku lalaki. Oke? Sugan we ku pamajikan ada dicarek baula babarengan deui jeung Pak Gubernur cenah. Alhamdulillah. Proyek jalan leungit kabeh di Cianjur. Heureuy ieu mah. Sehat. Sabab tugas pamimpin teh kedah ngabingahkeun rakyat leres teu. Keur peujeuh rakyat teh loba kasusah, loba kasedih. Pamimpin datang mawa kasusah jeung mawa kasedih. Pamimpin datang kudu bawa kabunga jeung kabagja supaya rakyat nu susahna diubaran ku pamimpinna. Jadi kalau di sini ada yang sakit hati, jangan pernah gelisah karena aku datang untuk mengobati seluruh rasa sakit yang ada dalam hatimu. Kalau di sini ada yang dirindukan, aku datang untuk memenuhi seluruh rindumu. Aduh. Kalau di sini ada yang diharapkan, aku datang untuk memenuhi seluruh harapanmu. Maka tugas pemimpin adalah dia datang untuk menyelesaikan kegelisahan, dia datang untuk menjawab kerinduan, dan dia datang membawa cinta yang abadi. Wah, Cianjur atuh. Walaupun aku ditinggalkan pergi oleh orang Cianjur, tapi aku tidak akan pernah lelah untuk mencintai orang Cianjur. Ingat ya, aku tidak akan pernah menyesal untuk tetap mencintai orang Cianjur. Ngan bupatina teu ngarti-ngarti. Keprok, Pak Bupati hebat teu. Bapak Wakil Bupati hebat teu. Bapak anggota DPRD Provinsi Jawa Barat hadir. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kapayun kapilih deui. Sing seueur rosorakna pokona nu jadi balad Deddy Mulyadi dibantuan tapi kamenangna. Keren. Aya duanya. Alhamdulillah. Kades ya ulah nyandung sia. Oke. Terus aya anggota DPR RI. Alhamdulillah. Putrana almarhum Bapak Adebar Bager teu. Waduh. Alhamdulillah. Aya artis oge Bapak Wakil Wali Kota Sukabumi. Kasep teu. Percuma geus boga pamajikan. Sudah tidak punya harapan. Wajahnya boleh gagah tapi ditakol ku centong cerik. Aya Bapak Sekda gelarna doktor. Dijiwir ku istrina muhun mah. Aya Bapak Kepala Dinas Pariwisata. Aya Bapak Kepala Dinas Pertanian aya Kepala Dinas Kelautan aya tapi tong ka lautnya bahaya. Aya Kepala Biro Umum aya, Bilo Adpim aya,
Biro naon deui aya? Hah? Biro hukum aya. Biro jodoh pan aing keur neangan. Oke. Cicing, urang ti tadi ceurik we. Ceurik teh menikmati naon? Apan Kanjeng dalem nyarita kieu cenah. Pangrango katari kolot, Jatayu geus kapiuhan, Cianjur katalanyuran, Bogor jadi pamogoran. Kolot. Bener teu? Bener keuneun teu? Bener keuneun teu? Bener keuneun katalanyuran. Kunaon katalanyuran? Hei, pantalanjur. Gunungna rarudrun, sagarana saa, pasirna bulistir. Bener teu? Endahna Cianjur, ruksak patuliksa, kulantaran naon? Laku lampah manusa nu ngeusianana, pamimpin nu ngatik rakyat. Jadi tugas Kang Dedi naon? Mulangkeun Cianjur supaya manjur. Naon cenah? Cianjur supaya manjur pertanianana. Balik deui kanu mina padi leres teu? Mina padi boga naon? Boga lauk, boga beasna beas pul, beas anu pang alus-alusna sajagat Nusantara, nu pangeunah-ngeunahna, nu pang mahal-mahalna beas Cianjur. Singgula dit terus awewe nu pang mahal-mahalna ulah. Si ibu ka mana wae. Nu pang alus-alusna nya seungit, nya liket, nyangeun. Jadi beas Cianjur teh seungit, liket, pedo. Bener teu? Bener teu? Beas Cianjur teh seungit, pulen, pedo. Naon cenah? Seungit, pulen, pedo. Jadi eta ikon beas Cianjur teh brandingna ta Pak Bupati, seungit, pulen, pedo. Nya seungit, nya pulen, nya pedo. Beas Cianjur. Beas Cianjur. Sawahna mungkin eueuh, nu melakna mungkin saeutik. Bener teu? Datang ke pasar beas Cianjurnya palsu. Bener? Beas Cianjurna lain seungit bau hapeu, lain liket bear, lain pedo camutrak. Jadi tugasna Pakadis Pertanian kumaha ieu parentah. Bulan November, bulan Desember, Dinas Pertanian Provinsi Jawa Barat nyieun deui konsep percontohan pengembangan beas paritas Cianjur nu unggul supaya naon? Tong ngadaguan lobana, teu kudu ngadaguan beratna, saeutik mahi loba nyesa. Kepro teh Cianjur sanajan entehna aya ti belah wetan, tapi tetep teh Cianjur nu eusi nama. Di mana eta teh? Takokak. Di mana cenah? Teu kaharti ai ngaran daerah Takokak ai penghasilan enteh. Ya asup 7 keajaiban dunia di Cianjur naon? Ai daerah ngaranna Takokak ai penghasilan teh. Ayeuna tos ngawitan dibangun jalanna. Jadi kumaha kaharep? Hei, ayo Dinas Perkebunan kudu ngarehabilitasi deui lahan di Cianjur Selatan, mulangkeun eta kebon anu karosong, pastir nu bulistir, pulangkeun deui pelakan teh Takokak. Eta ikon ta alus teh Takokak. Naon cenah teh takok hebat teu? Teh Takokak. Naon deui cenah? Pulangkeun cenah Cipanas kudu caina panas deui. Bener teu?
lamun Cipanas kudu caina panas deui, wayahna daerah nu gunul tadi wilayah Cipanas, lamun aya banjir di Cipanas teu kaharti. Benar teu? Banjir di Cipanas kaharti teu? Teu kaharti. Banjir mah di Karawang, di Subang, di Bekasi, di Cirebon, di Indramayu kitu ge ulah. Sabab naon? Pan keur dibeberes saluran caina, bangunan liarna dibalikeun deui kasarakan pangbalikanana. Meh tanah Sunda, tanah Jawa Barat gemah ripah repeh rapi. Reaketon buncir leuit loba duit, bruk di juru brok di panto, ngalayak di tengah imah, di pipir aya petikeun, di kolong aya si jago, na parango aya si jamrong. Leres teu? Iya naon ieu teh konsepna. Pak Bupati di daerah gunung geus konsep bantuan imah di provinsi, imah panggung nu jangkung kolongna kudu 2 meter. Tujuanna naon? Meh indungna bapakna budakna ngaringu hayam deui. Leres? Cianjur mah hayam lain di ala dagingna ngajajar di imah Kang Dedi aya 30 hayam Cianjur teu di ala dagingna di ala sorana. Jadi orang Cianjur mah sora hayam ge jadi duit. Benar? Ku subur-subur. Nah, ieu teras ka dituna kumaha? He, ti ayeuna barudak Cianjur baralik deui. Ulah sok gengsian. Bener teu? Nu melak enteh diajar deui metik enteh, sabab enteh teh industri strategis. Anu melak pare sok atuh marlak pare deui budak awetong era-era. Sia mah ngajual beas meuli skincare. Tuh balik. Oh. Mending keneh beungeut kokoloteun tapi boga beas, boga sawah, boga kebon, boga duit sia daripada beungeut herang ngajual diri sia. Bener teh? Bener teh? Indung maneh beungeutna kokoloteun aya titinggalna sawahna, aya kebonna nyakolakeun barudakna tepi ka perguruan tinggi, bengkung awakna, menekung jiwana, kanu agung hatena, budakna jarucung. Sakolana tamat SD ge henteu, maneh lulusan SMA perguruan tinggi skincare, kawin ngajual kebon sia teh. Era teu? Ainu ayeuna nu palinter ngadatangkeun atawa ngaleungitkeun? Ngadatangkeun ngaleungitkeun? Ngaleungitkeun. Ari pendidikan kudu ngaroba sikap manusia nu kumaha, marusa nu ngaleungitkeun, manusia nu ngadatangkeun. Ngadatangkeun manta kuring nyebutkeun pendidikan teh bentuk karakter manusia. Lain urusan studi tur kanu beus, lain outing kelas nyewa beus, lain eta. Tapi ngabangun karakter, diajar micen runta, diajar ngurus runta, diajar ngumah piring, diajar ngumah wadah, diajar maraban domba, diajar maraban hayam, diajar maraban bebek. Eta teh produksi dasar negara. Ye, nu ngingu domba, ngangon domba cantang tuh tepi kakolot jadi tukang ngangon domba. Engke boga perusahaan domba, anu purah ngurus sapi engke boga peternakan sapi, anu keur budakna rajin bengkung tanur engke boga areal sawah nu lega. Saha eta teh pan ieu ngalakona. Kunaon Kang Dedi meuni apal urusan es, pan urang mah pernah dadagang es. Kunaon apal urusan langlayangan, pernah dagang langlayangan. Kunaon tukang rokok SMA kelas 2 dagang rokok ngasong tapi teu ngarokok. Ngojek, ongkos ngajegang, ojek, macul, ngurus domba SMA kelas 3, Dedi Mulyadi boga domba kene, aing mah beger teh telat.
kunaon telat batur magaraya buukna aralus dikelimiskeun ke belah dieu make tanco aing mah teu kabeuli tanco make cai kalapa oh gaya ngirim surat kasih kokom teu ditarima kasih euis teu ditarima telat aing SMA tamat eueuh hiji-hiji acan nu daekeun ce ayeuna mah pan alhamdulillah daraekeun daekeun soten bubuhan aing gubernur we tapi naon kaprihatinan barudak ngora eueuh jalma anu nangtung nu nanjung lamun teu kuru cileuh kentel peuji bener teu naon nu leungit di budak kora ayeuna kuru cileuh kentel peuji gengsi diheulakeun ka era digedekeun kabeuki teu eureun-eureun robah di Tiongkok anak direktur perusahaan jadi pelayan toko anak pejabat tinggi negara anak ngepel anak mini nu boga rumah makan jadi purah ngumah piring di Cianjur anak Ceiro bener teu indungna kuli metik ente anakna kudu make skincare nu 600 bonceng motor ngomong nah hai guys anjir sia ngudag-ngudag aing he unggal poe Kang Dedi dah yang TikTok na loba nu ngalaik ya Dedi Mulyadi ayeuna dikenal di media sosial ku naon ku gawe ku apruk-aprukan ku puasa nu teu eureun ku mipir pasir nyorang jungkrang ku dicarekan ku dicabok ku diancam jadi ayeuna teu ujug-ujug kieu jelema ribuan nyambut Kang Dedi teu ujug-ujug ieu teh panjang lalakonna ujang mantak aing na panggung sok ceurik kunaon ceurik Gusti geuningan aing teu tepi ka abad kieu tepi ka kayaan kieu ngabayangkeun di Jaba heula di Jayagiri hujan bomblang jam 8 peuting manggung sisi laut jeung rombongan ieu aing nu lalajonna ge eueuh kudu dihalau-halau heula Jayanti jadi kalakonan papa Cianjur apal kabeh ta jeung bapana ieu almarhum nyaho harita mah encan tapi kadi ayeuna mah teu kudu nyieun acara kamari ka imah mantan pinuh puluhan ribu bener tuh iya mawa nyihiang iya tuh bukan kita itu tetap harus mencintai lingkungannya jangan pernah ada kebencian karena orang yang di hatinya benci dia tersiksa selamanya tapi orang yang di hatinya selalu ada kegembiraan dan cinta maka wajahnya selalu memancarkan aura dan sinar harapan. Mantap mantap jadi Cianjur hayang maju lamun hayang maju ya gubernur ayeuna dengekeun ti ayeuna lamun aya kepala sekolah SMA negeri STM negeri aya pungutan laporkeun wae tah nyieun tah komen di publik speak up lewat media sosial dieureunkeun ku aing naon sababna ieu nagara geus nyiapkeun nek madrasah aliyah negeri ge sarua geus aya BOS geus aya BPMU geus rek naon deui atuh mungut wae naon sababna duit mah moal mahi-mahi saeutik mahi loba nyesa kolot urang ge baheula nyieun pasantren teu mungut-mungut jarade budakna kiai gede da pendidik mah keprihatin tapi inget sia ka indung bapakna ka anak-anakna nagara geus ngaluarkeun duit sia jangan pendidikan aing tepi ka teu sare-sare mikiran supaya rakyat Jawa Barat sarakola keun bae aing dihina keun bae aing digugat asa rakyat aing sakola tapi inget nagara geus mere biaya ulah maneh sia lu unggah adat ai sakola gratis ai handphone 8 juta dijiwir ku aing sia
Ai sakola gratis, ai motor nu mahal, ai sakola gratis, ai baju nu mahal, ai sakola gratis, ai bekal 100.000 sapoe. Jangan naon sakola gratis, ai biaya sakola leuwih mahal tibatan ongkos sakola. Hei, ibu-ibu budak nu nanjung kulantaran diogok ku kolotna gagal pendidikanana. Bohong. Ibunya budak dipangmelikeun motor, ibunya budak dibere HP, ibunya skincare dipangmelikeun ka salon dianterkeun, budak diogo-ogo, ibu lainnya tapi ibu geus ngagebruskeun ka anak ibu. Eueuh jelema anu nanjung kulantaran beuteungna kembung. Jadi ti ayeuna kuring ngingetkeun ka kolotna, kade kolot ulah sieun ku anak. Ya, pertarungan kuring mah teu jauh, kuring tanya ka nu ngasuh Niang, jeung Niang aing mah pertarungan. Unggal subuh bimiti sakola. Ku aing dihudangkeun jam 5. Aku nggak mau sekolah. Aku mau tidur lagi, ayah. Ke aing kieu. Si aing sok. Mandi kamu. Molotot, asupkeun kamar mah diguyur, ceurik mun batur moal tega, guyur ku aing. Mun batur mah moal tega, hayo di baju. Hayo aku mau sekolah. Hayo teu bisa di baju. Aing geus datang kalau nak nu sapeda. Hai. Seuri deui ambruk jeung si Idan. Idan. Si Idan halus milikna si Idan ngilung we jeung Nihiang. Kunaon Kang Dedi kitu? Anak pejabat sakolana ulah ngahiji jeung nu beunghar eueuh manfaatna. Anak pejabat sakola ngahiji jeung rakyat. Naon sababna? Nihiang lamun piknik embung sorangan. Niang, yuk urang kasih wud. Ayo ayah, tapi ajakan babaturan 2 kelas atau 2 bus tak gitu. Eta manfaatna nu beunghar ngahiji jeung nu miskin meh aya manfaatna. Pejabat ngahiji jeung rakyat meh aya manfaatna. Anak nu beunghar sakola jeung anak nu beunghar pabeunghar beunghar. Anak pejabat ngahiji jeung anak pejabat kalah teu akur paluhur-luhur tangtung. Nu jangkung ngahiji jeung nu pendek. Nu mun bisa mah nu jangkung kawin jeung nu pendek. Nu hideung kawin jeung nu bodas. Nu irungna mancung kawin jeung nu pesek. Duda kawin jeung parawan. Oke. Duda kawin karana atuh eueuh buruhan ka nyeri atuh. Randangeunna nya cenah randangeunna ceuk nu ngeunah henteu. Oh arek randa arek parawan nu penting mah hatena eta mah heureuy. Mending keneh ka parawan geulis daripada ka randa goreng. Heureuy we. Tah jadi amanat Kang Dedi naon sia percuma aing nyeunan jalan aralus sagedeung deui. Pokona 2026 Cianjur jalan aralus geus lah. Percuma nyeun jalan aralus lamun dipake babalapan. Ngomong ka bupati atau ka aing. Ima kabeh we urang Cianjur eta konten kreator. Bupatinya kasep, gubernurnya kasep, jalannya butut. Aing teh. Bupati geus lapor, tos beres. Ibu jalan naon goreng? Jalan kabupaten. Jalan kabupaten, jalan baros Pak Bupati. Pernah PJU na tamahan. Batu Jaya terus kobe nges. Pokoknya kieu lah, jalan goreng mana ngomong na medsos ka besok ngaromong. Bari di video jalan napek aing mah. Bari nage KBG Pak Dedi jalan goreng. Iya Pak Dedi aya runtah. Gelo cai aing.
kabeh we Pak Dedi. Iya Pak Dedi aya banjir. Iya Pak Dedi ieu susukan meuni kotor kieu. Iya Pak Dedi salaki aing teu gawe-gawe bawa ka barak Pak Dedi. Tong boro budak bangor ku aing mah pamajikan bawel dibawa ka barak ku aing. Kabeh we Pak Dedi aing mah. Mending lamun orang Jawa Barat eta orang Kalimantan lapor Pak Dedi di sini nggak ada studi banding. Nah di Kalimantan cek urang teh mah. Naon? Kumaha? Rana teraku. Ya Allah ya Robbi. Si ibu Rana telaku. Bu gampang isukan make calana jeronggu jeung beha leumpat di jalan. Piraku ibu nu ngudag-ngudag. Nu gelo ya guys, urusan jodoh pati bagja cilaka Gusti nu ngatur. Insya Allah Ibu Rana telaku datang ke kantor bupati. Naon mak cager mate ti mana ti Panembong teh nu mana ti poho deui loba teuing jelema teh anu naon anu dikorbankan naon mak anu dibere duit dipake naon duit na harita meuli beas terus naon deui ngomong lain seuri tuh rupa-rupa ya moal aya pemerintahan model kieu pamimpinna nyarita rakyat nu mawa sepanuk nu itu nu ieu sagala rupa aing balik di bekelan surat geus ngabuburug di imah datang gati jalan ya anak abi teh cenah ijazahna can katebus 3 tahun Pak Dedi bapakna saha aya nah nu nyieun bapa nu nebus aing geus cicing heula ieu lain urusan ieu heula ketenang heula nyaho geus nyaho eta mah urusan eta mah geus nyaho tenang cicing aya nama lain urusan sepanuk aya urusan bodor urang kumaha carana bahagia oke. Yes. Engke Pak Bupati bakal dibere tenaga ahli khusus ieu jalma purah ngarengsekeun masalah-masalah. Setiap masalah direngsekeun ku manehna, setiap masalah direngsekeun ku manehna. Ieu jelema hebat. Ieu jelema rek diangkat ku bupati gajina ge cenah bupati wani 100 juta. Wani cenah. 10 tahun. Nah, coba ya. Ya karunya orang ini rapih ya duh itu belah itu hai itu di stadion beres pokoknya tenang Cianjur mah diperhatikan dan pengumuman Bapak Bupati ya itu nanti jalan-jalan penghubung kabupaten model anu ti Purwakarta ka Cianjur lewat Maneis eta tanggung jawab Deddy Mulyadi. Naon sababna tanggung jawab Deddy Mulyadi karena jalan itu penuh dengan kenangan. Parantingan ternihiang ya aduh aing teh datang ka dieu teh hang urang teh datang ka dieu teh nitah ka tokoh nu bisa ngaberesan kabeh masalah di Cianjur. tenang beres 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 kumaha beres Pak. naon maksudnya beres kumaha Apaan biasa lagi gitu? Siap beres Pak. oh eta mah Pak beres. Iya Pak. Waduh Alhamdulillah. Ya, Pak. Ini wajah pendusta sini kamu Kira-kira apa Pak? ini yang disebut dengan wajah penipu. Penipu kumaha? Wajah penipu. Emang apa masalahnya? Ari beungeut teh kudu ngagamarkeun laku lampah.
Emang laku lang pawing kumaha? Banget model bupati, Nya. wakil bupati, Beres. wakil wali kota, anggota DPR, Nya. anggota DPRD provinsi. Iya. Banget karasep, Karasep, bangor, wajar, Bang. nu kasep. kasep, bangun, Pamajikanana loba wajar, wajar, kasep. kasep, Pamajikanana loba wajar, duit nage loba. Heeh. Iya banget sih berit kamandian. Banget. Ye, jin ningali maneh. Rek ngagoda maneh teu tulus balik deui. Nah, Jurig di kuburan, nek nyingseunan maneh, ningali banget maneh teu tulus yeuneuan. nah, Malaikat rek datang ka maneh rek nyambut nyawa teu tulus. Karunya aduh ulai. iya banget ye, banget. Banget model kieu. Bangor ka awewe teu pantes. Kela nyebut bangor asa aneh nyebut bangor. Uing mah teu bangor. Maneh teh Nah. ceuk sastrawan mah Ya. lalaki langit, lalanang bejat. Jaket, Pak. Mau nyabejat sih. Lalanang bejat. Nah, Tukang meting dinu geulis, tukang monok dinu denok, Ya. tukang anjang dinu lenjang. nya, Pak. Eta teh maneh ohang. Ulah nepi ka jadi gosip gede ieu. Ya, Raja Pajajaran, Ya. nu namina Kanjeng Prabu Siliwangi, Mohon. Sri Baduga Maharaja, Ya. Jaya Dewata, Niskala Wastu Kancana, Ratu Haji, di mana-mana aya patilasan. Patilasa. Patilasan teh aya batu satangtu, Mohon. aya cai sabal. Sabalong. Ari sia di mana-mana ninggalkeun mantan. Nya mantan nawe meureun katararipu. Sia mah di Subang ninggalkeun mantan. Hiji, Jeung budak lalaki. hiji. Di Sukabumi sia kamari anak sia aya deui nyusul. Dua jeung eta, Pak. Di Cimahi sia mah. Oh, tilu eta. Di Banjaran sia mah. Opat jeung eta mah. Di Majalengka. Tah dua jeung eta jadi ke Jadi sia ieu lalaki goreng patut meninggalkan berapa mantan. lima, Pak. Empat, Pak. Empat. Jadi maneh mah kawin reuneu mangkat deui, kawin deui reuneu mangkat deui, kawin deui reuneu mangkat deui, kawin deui reuneu mangkat reuneuh deui. Nah, sia mah cos di ditu. Cos di dieu. Lila reayana. Coba dong. Jadi manusia itu bercerminlah pada diri, berkacalah pada wajah, agar dirimu bisa mengetahui siapa dirimu yang sebenarnya. Itulah. Cermin lagi eueuh, Pak. Aisyah kunaon eueuh? Para ropos. Ningali bongot wing siga kieu. Coba introspeksi dong. Kalau laki-laki gagah, punya kekayaan, punya jabatan, punya kekuasaan, itu baru jadi playboy pantes. Pantes. Iya mah goreng rupa. Aisyah mah ningali banget sia. Allah eta huntung nih paburantak itu. Jadi uing kudu introspeksi. Introspeksi dong. Monya aya laki romantis kawena. Say. Mbet say teh meuni huntu tempoeun. Coba maneh mun kawe ngomong gitu. Say gitu sageun. Say. Aisyah aing mah panjelema teh seuri kunaon eta awe bogoheun ka sia. Ngatu tanyakeun ka awewena. Kalau bet say teh huntu teh katinggal ka we ngaborela. Borela. Heeh. Aing mana coba sayang. Sayang. Aku padamu. Aduh. Bayangkeun. Nya, teh kudu dibayangkeun palu. Aing mah geus kabayang kieu hang. Ngi seberapa kali ngomong gitu tapi sok rame wae. Nah tuh. Sia pamajikan sia keur nangkara geus tataranjang. Datang sia. Pan meureun kudu nama romantis ningali teh. Heuh pamajikan teh bor-bor nafsu ningali sia kalah seseurian.
Pan banget sih mah, ya hang ya nyang. Berit kan ningali sih mah seuri komo jelema. Mau apa? Ya banget mana mah hang. Memang kebayang majikan mana keur nangkarak ieu, mana ngodomang. Hah? Ningali mana beureun celeuketeuk seuri. Teu Pak. Aing mah kabayang sok. Teu teh seuri. Kumaha sia? Dipoekan atuh. Listrik nggak dipareman. Jadi poek. Nah terus ai cerai kunaon? Ah? Gara-gara dicangkeun. Eta. Begitu dicangkeun. Pas dicangkeun alah ya congcorang. Aduh, hang. Ya, Pak, maksudnya teh justru eta hebatna. Hebatna teh. Apa yang hebatnya? Kalau kamu itu tampan, Iya. hartawan, Iya. dermawan, Bener. wah baru hebat banget rujat gawe nyandung. Lamun nu kasep nu beunghar boga jabatan, Boga harta, boga wanda, boga kawasa, Heeh. rupana hade, hade rupa, hade wanda, hade tata, hade basa. Oh, Cianyu. Eta bener. Heeh. Eta pantas. Heeh. Nah, atuh peta di pantas-pantas. Naon sih? Har. Eta nu kitu teh pan. Ih, aing mah ampun. Maksudnya Hade wanda, hade rupa, hade tata, hade hade basa, hade harta, hade harta. Heuh, naon? Nah, aing nu kitu buat ditinggalkeun ku awewe. Ah, Cianjur sih yang ngomong lah tarik teuing. Siapa nyuat-nyuat teh aing? naon sih? Cicing. Emang aya lalaki nu kitu? Nah, ya. Oh, boga harta, Nya. boga wanda, Heeh. boga kawasa, ditinggalkeun belegug. Tah. Tah. Belegug teh. Jangan naon itu kaharti. Teu kaharti. Mending keneh goreng siga oha. Iya dong. Bukan ditinggalkan tapi meninggalkan. Ah, ini tuh dong. Dan itulah laki-laki durjana. Nah, dulu. Aisyah laki nusok ninggalkeun teh pada laki durjana sia teh. Tapi kan dia bertanggung jawab terus, Tapi Pak. kan saat nanya bertanggung jawab luka itu tidak susah untuk disembuhkan. Iya sih, tapi hari masalah ya mah orang mah tara curhat. Emang si eta sok curhat? Curhat. Waduh, curhatna kumaha? KDM. Oh, curhatna KDM. KDM. Naon Di mana-mana teh KDM bapak aing, KDM bapak aing, KDM gitu teh. Oh, eta teh. KDM teh curhatan. Oh, naon eta KDM teh? Kang Duda Merana. Aya bihari, aya kiwari, aya poe isuk. Poe isuk. Ada kemarin, ada hari ini, dan ada hari esok. Kemarin Kang Duda Merana. Ya kan? Terus Hari ini Kang Duda Kang Duda menyala. Hari ini. Besok Kang Duda merajalela. Di tangan Duda Jawa Barat bahagia. Iya. Beres lah kayak gitu mah. Ngadukung tak kasih KDM teh lah. Aing mah. Sobat lain kuna naon. Lebih daih jadi Duda merdeka. Merdeka. Daripada jadi suami menderita. Aing ngomong culang cileung. Ngomongkeun awewe, ningalieun ka kamar wae. Bising keluar majikanana. Teh hayang teh. Aing mah jabatan aya. Heeh, geura ayana acara tuluy. Heeh. Si eta si Wabub ningan. Kumaha si Wabub kumaha? Si Wabub kumaha? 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 Nya da anger. Di mana mah di Ciwir kumaha majikanana. Aing mah elehan. Amit-amit. Api ye. Mending kene ohang atuh. Mending gue doang. Aya nu sakolana di Institut Pemerintahan Dalam Negeri diajar baris gogok. Baris baris. Gitu. Gitu. Ke pemajikanana. Ah, ini Pak. Ampun. Itulah enaknya jadi duda. Iya dong. Bapak Bupati Cianjur ngomong ke awewe di meja ningali teh. Waduh, itu teh keluar
Wat ruas. Hah, mah. Oh, amit-amit. Tapi mah heureuy. Tapi heureuy. Pak Bupati Cianjur mah kan dokter. Dokter. Dokterna dokter. Dokter Dokter kandungan. kandungan. Ya, dokter kandungan mah nya lamun dihaukan ku rakyatna. Pak Bupati, Pak Bupati. Pak Bupati. Siapa ya? Siapa ya? Angkatkeun nih androkna digitukeun. Oh, Ceu Tati. Keprok atuh bahagia tak? Aing disemprot di wae komisi itu. Tah Ada eta mantu. da ieu mah kan urang membahagiakan aya nu tersinggung teu warga di dieu. Ibu-ibu tersinggung teu. Terus urusan cinta ada satu hal yang harus didengar, Hang. Apa Ini itu? penting. Iya, curhat. Denger. Oke. Bukan curhat. Oh, bukan. Begini. Laki-laki itu Laki-laki itu mendekati wanita aing kebayang. dengan 1000 cara untuk satu tujuan. Satu tujuan. Satu tujuan. Laki-laki itu Heeh. mendapatkan wanita dengan 1000 cara untuk satu keinginan. Satu keinginan. Lu gitu lah. Nu kitu. Heeh, bener teh, lalaki mah kur kitu, Pan. Bener. Pasek udah gogoh, ngarayu puputeran segala balanya. Ngeus. Itu. Iya. Iya. Bener teh, Hang. Heeh. Wanita mendapatkan laki-laki dengan satu cara untuk 1000 tujuan. Oh, benar. Kakara kaharti. Kaharti itu. Benar. Wanita mendapatkan laki-laki satu cara untuk 1000 tujuan. Loba kahayang nasi eta we mah. Udah geus kumaha dari citakeun laki-laki. Lalaki mah ukur kitu hungkul hayang awe mah teu kitu hungkul. Baju kudu alus, skincare kudu mahal, imah kudu alus. Berlian kudu alus. Loba kahayangna. Bener teh? Berarti kari menyatukan kalau benar-benar cinta tapi itu. ingat, wanita itu Heeh. dimengerti apa yang diinginkan. Gampang awe menukir ngamek bere duit jempling. Oh nya. Oh lamun ngagenyuk we 5 juta gitu nya dina ieu itu. Oh, papa bade di anu yo lu bade cai herang, cai panas mangga dipaneuheurkeun. Aya ngelemeng we isukna non 5.000 di dieu. Mah, bapak balik. Geuleuh aing. Hayang kopi ninyu we sorangan. Amit ih. Iya Tuhan. Ya. Penyanyi saya dong, lihat Hang. Aduh. Hai. Lihat dia, lagi gelisah dia. Iya, gelisah. Hai. Dia teh ingin mencintai aku, Asik. tapi dia takut aku tinggalkan. Masuk. Kamu kan katanya playboy. Hah? Katanya kamu playboy. Iya. Mendapatkan banyak wanita dari berbagai tempat. Iya. Kamu mampu nggak menaklukkan hatinya? Aing ditantang ge masa harga diri kudu iya. Mampu nggak? Kamu membuat dia untuk terjatuh dalam pelukanmu. Untuk apa? Maksudnya pakai apa? Oh, Cianjur. Cianjur. Tuh kudu Cianjur. Make tembang. Tembang. Beladi tinggal kali itu ninggalin Hang. Tuh lo penuh gelis. Semua yang cantik boleh aku lihat. Aku Seluruh yang cantik di Cianjur boleh aku lihat. Yang tidak boleh adalah Bapak Bupati. Jangan dong. Jangan ya. Kemanapun dia pergi ada yang mengawasi. Awas ya. Ini barang nggak yang hidup. Sarwana aya pabawi sarwana. Iya teman. Ya. Wajah mulai ganteng-ganteng lah Hang, elek usia kelakuan mah.
wong buranggut kasep ki eleh ku sia kalakuan mah. Eleh bege. Mending siga sia we beungeut melehang merdeka. So. Saulah wiwir nyahoan sia. Ganti sia teh ganti. Teu moal ayeuna mah. Ganti sia teh. Cai aja geus nyahoan bosaneun. Si rasa si anu nuti kidul nuti kaler nuti wetan nuti kulon dijajab ku angin yap ka dieu saya turunan naon we geulis-geulis. Aduh. Hang, kamu mampu menyentuhnya tidak? Hah? Kamu mampu menyentuhnya tidak? Diizinkan tidak, Pak. Aduh. Ya kalau dia mau sih aku nggak ada masalah. Asik. Hang, Ulan, Pak. dagunya udah dapat narik benang tuh. Benang lagi benang lang layangan. Narik benang, Pak. Lihat dong, Bang. Hidungnya, Hang, Dokter Tompi, Hang. Oh, hidungnya. Hang, skincare Korea. Oh, ya Allah. Eta lamun cek Sunda mah ieu tak arna teja mentrangan teh ieu, Bang. Gadona endog sapotong. Irungna kuung-kuungan. Tingali Hang, bujurna dempok biola. Aduh. Cangkengna lengking papanti. Aduh, ya Allah, ya Allah. Ampun, teuing Hang. Aku. Aing ge hayang sebenarnya hantuan nih. Tuh, ulah, Pak. Keun kuing. Udah tuh piraku teng tingali panangan Hang atuh karena ya mah Hang tingali leungeun Hang. Ieu teh teu percayaeun Pak itu. Meuni lalencop ramona ge Hang. Eta teh neng punten nya ieu mah punten ieu mah. Kan aya nya punten. Abdi tara moal ieu pamenon minahkeun ieu seungit. Seungit malati kana panangan tapi teu sentuh ku abdi di pasihan. Sok amung geura. Ente ngonyoh. Aduh ngeuna jadi siama aing nu ngamodalan si anu nyabakan. Tahang. Jadi jelema teh kudu jeung pasangan-pasanganana. Setuju, Pak. Maneh mah teu cocok jeung imah lain pasanganana. Setuju, Pak. Tah, lamun jeung ieu tah bener. Setuju, Pak. Yo, bidadari nu turun di langit. Asya teh kumaha? Nya bidadari roromehun sia teh. Keleuwih nalin rombenan budug ieu mah. Sama kitu ye. Naon? Tak cocok sih. Aisyah boga pamajikan ge meunang amprok di mana? Teu. Teu pada.
menang kenceng Pak. Lain saya tuker tambah jeung ciki apa kamari. Aisyah, oh mana ngenceleng. Ngenceleng di jalan. Minta disumbang anu ku saya teu meunang teh. Oh, sumbangan aya datang ieu tuh. Abi mas hoyong disumbangkeun we ka kitu. Aduh. Tapi bari dae kan? Tuh. So ngomong hooh. Gustin Agung aing kakarek manggi jelema ningali kana aya red belah dieu terus ningali dinya. Aduh, aing mah. Kunaon, Pak? Oh, kelong wewe teh ieu. Lain kelok wewe ari Pak. Munding reuneuh nu kieu teh. Aduh, Pak. Angha ari awewe. Hah? Awewe. Apa ya Pak? Awewe, Pak. Aya liangan. Aya dibuktikan harita Pak. Kumaha? Kana kulah Dikumahakeun. digejeburkeun kana kulah. Terus? Pas kana kulah kau kuluk gejebur tengah-tengah bluk. Kamari Awewe Pak. Jadi tinggal di cirian we Pak. Kamu seorang wanita. seorang wanita, Pak. Normal. Normal dong. Sama dengan wanita yang lain. Iya dong. Aku ingin nanya sama kamu, coba ke tengah. Aku pengen nanya. Mana bagian belakang, mana depan? Ini belakang, Pak. Ini Ini depan. Tapi semuanya enak, Pak. Mau depan atau belakang bisa. Pasti, Boleh. Aisyah nanaonan maksudna naon Urang teh lamun ngomong normal, urang ngomong normal. Normal. Ya. Kan lamun ningali kanaya mah ningali pinareup teh langsung ngaheab. Ningali pinareup si eta Gusti. Tong waka bapak salaki abi bingung man ada pat beuteng. Kayak bukan salaki tuh Pak. Nya boga atuh kieu-kieu ge bisa pajakeun teu bayu. Salaki sia kapaksa gitu kan. Boga salaki? Boga salaki, Pak. Ya Allah, bener. Bener menang ngagerebeg aja. Siapa cek aing oge deui. Da teu payu ka ditu ka dieu. Bade ka abi arembungan. Digerebeg mah alhamdulillah, Pak, payu. Salaki maneh? Nya. Keur mana teh berarti mengalami masa biasa penganten. Penganten. Berasa mengalami malam pertama. Malam pertama. Pertanyaan anak salaki maneh ngaceng ningali maneh. Nya ngajak atau digelang we kok teh digesa. Siapa abong di ieu. Salah orang di mana? Salah orang di mana? Teu salah. Hayang digelang ke orang. Bong. Atuh da mani kitu wae. Gusti. Amit aing. Lain bener ki Gusti. Kunaon Bapak? Lamun ku aing dibawa ka puncak kamari, kadinya ka Cipanas nu meuli mah. Aya Pak, pajarkeun teu ieu. Kamari mah tapi bener Pak. Diobrakeun ge aweun mah payu, diwakafkeun. Aramji mau Aramji. Sia kumaha? Aramji mau ikutan Bawa audisi. ke siakan di Cipanas sok aya nu karari teh. Aya Pak kamari. Aya nu meuli mah. Aya Pak. Saha? Supir truk. Ente masih kamari Pak supir truk. Anggap sepi. Lain Ku supir teh mah ku kenaikna sia teh. Eta jeung kanaekna cek urang teh. Ka urang nanyakeun. Gaduh ganyel teh. Urang mah beruntung di puncak di nagreg jang ganjel nu kieu. Gitu. Oh, jadi mana di puncak payu? Payu, Pak. Di Cipanas payu, Pak. Payu, Pak. Pelebah mana? Tadi we pengkolan we nu aya remang-remang. Paranti ganjel. Pada tiga Parang hari. diganya eta di kadipaten di ditu ge Pak. Di nagreg kan sok aya nu ieu. Tinggal kitu kana lung blok. Ini ada asal nama irung ge mancung, Pak. Disaprak teh diganjal wae. Lain aing nyaho. Kunaon? Sia pernah lewe sia teh. Nah, kunaon jemput sia teh oangan. Nyaho aing. Anu belah mana? Sia pernah lewe. Lewe belah mana? Oh, sia teh cenah pernah mana cenah eta cenah Oh, kieu. Saya bertanya pada Ya, Anda. boleh, Tapi Bapak. tersinggung mau ya deurian. Moal, Bapak. Rada sensitif ngomongin ke wanita ante euy. Ridho ku Bapak Ridho, Gubernur. mau protes, Moal. mau ngagugat. Moal. Urang nanya, pernahkah Anda sebagai wanita melewati masa sebagai seorang gadis? Pernah tuh, Bapak. Siapa yang pertama menikmati kegadisanmu? Ditanya eta masuk nyeri hati. Tah cek aing sia mah kitu. Kunaon sia teh? Kamari Bapak kerjaman parawan. Imah teh deket kebun sawit. Dibawa abi keobatan di kurubunan Pak, ditarik digusur. Ya Allah ya Robi, nyeri hati Pak. Mana diperkosa? Digadabak kok. Lapor ke polisi siapa? Abi ke polisi. Itu pelecehan seksual. Bener Pak. Abi Merendahkan derajat wanita. Harga diri. Hancur masa depan mana? diinjek-injek Pak. Kunaon Abi siapa? lapor ke polisi. Polisi abi diperkosa di kebun sawit. Ku obatan. Nah kayang teh 8 tambahan untuk ku polisi opat. Mewah regang. Siapa lain berko eta mah beuki meureunnan. Nya eta mah palelewi.
Ye siapa? Ye, batur mah di mana-mana diperkosa teh ceurik nyeri hate. Ngarasa dihinakeun. Masa depan dihancurkeun. Nah sia mah ceurik teh kurang keneh. Ari da abi mah atuh jamina ieu naon jamina teh berehan, Pak. Lain berehan, saya nu kitu mah belegu. Kapan boga budaknya hasil wakaf urang mah banget. Amit-amit aing mah ih. Di Cianjur mah dek ganti tong popon-poponan wae. Saha teh? Dede. Dede tahu di teh. Dede Lesti, Pak. Sama Dede Lesot. Menik kitu ka urang teh, mampeng aya aram ji. Sok geura. Ya Bupati Kasep rayu ku maneh. Bapak. Bapak dokter abi yang dikodok udah kantor. Bener, iya mah ada curhat ka Pak dokter. Pak, abi kamari ka dokter, Pak. Diperiksa semua, Pak. Geus diperiksa teh. Ada gula? Nganggap sepi ke aing, Pak. Nanya main yang Bapak Gubernur teh boga gula-gula acan. Cek aing teh tong kitu aing yang Bapak Gubernur. Berarti kamari nu ribut di dokter teh sia. Ku aing ditonjok Gara-gara eta. Sia salah belegu. Salah urang belah mana? Lain nanyakeun boga gula di dapur. Sia boga penyakit gula hanteu. Sia kumaha pemikiran teh? Ya ngomong atuh cing balik dokter nana ka urang. Teu apa urang tiap minggu manggung jeung Bapak. Ada gula enggak? Ku aing teh nya porongos kasinggung. Naon ieu teh dokter? Nya gablek atuh di Ayo lamun ku, ya ku dokter lamun ditanya kieu punya asam urat enggak sih jawabna kumaha? nya aya usah urat urang. Sia teh kabina-bina teuing. Ya, aing ge Dokter Wahyu Bupati Cianjur, dokter kandungan. Lamun ningali beungeut maneh malaweuheun, angkat Androxia. Pak, pasti pasti Bapak apal. Harita diragaji pan ku Bapak. Ngajeng abi teh, Bapak kecosna sesakeun, Bapak kecosna sesakeun. Jang salaki karunya. Disesakeun ku Pak Dokter Wahyu. Mantak hatur nuhun Pak Wahyu, rumah tangga abi teruntag. Halus ya aing seureut tapi Kak nyeri ya. Halus penting ya sia. Alhamdulillah Pak. Alhamdulillah. Kamari gerek runtak deui wae. Da salakina Pak. Kunaon? Salakina teu hirup. Antong di beja-beja era atuh ieu seueur pejabat. Bobi. Salah gimana? Teu hirup ka mana? Nya Pak pernah teu Aya sarek hirup. hirup kumaha? Nya abi teh merasa aduh awewe asa tidak berguna salaki teu hirup. Ang boga obat aya pon di Lain Sukabumi. teu hirup sia mah. Ieu dengekeun. Salaki mana teh olap di heula da sebel ningali maneh. Nya ieu mah mempeng can sadar salakina gitu Pak. Jadi mata kaca teh ditutupan ku urang teh. Eta kumaha mana bisa ngahiji deui kumaha? Kan cek ohang ka Sukabumi. Dibawa ka gunung, Pak. Geus merot aing nyaho. PT Jol bisa cenah hudang deui. Maksimal tapi hiji syaratna. Tong ngadenge suara cak-cak. Oh. Malam Jumaah. Aya Di tengah-tengah sih ngomong di tengah. malam Jumaah ayah kesini ayah cek abi teh. Nang karak ayah. Pas itu teh bener we badag cek abi teh. Cek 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 cek. Teu hitungan doang ngulah pesa. Sia. Eta majang. Urang teh bakal wow amazing. Sia masalah tuh da. Amit-amit aing. Salahna belah mana? Ngan ente salah sih. Ente kena naon teh naon. Naon? Kan baik. Kau hadir bagai dalam mimpi dan aku tak Ya setan mah. kau hadir dalam mimpi dan aku tak ingin terjaga lagi. Tersingkap dari seorang putri yang jatuh cinta pada sang pangeran. Eta suara euy. Lain. Ngadadak Dengekeun aing pertanyaanna ieu kerajaan naon baheula? Kerajaan kodok, Aya Pak. putri model kieu, pangeran model kieu. ya Allah. Aduh, aing sejarah Sunda jadi kieu. Ole, merdeka, merdeka. Merdeka. Merdeka, merdeka. Cil, kemana wae Cil, kangen Cil. Takut dipeluk langsung. Sombong. Ya Datang deui kileut bulu. Ya ampun merdeka, merdeka.
Cia. Ya keladang mana Iya lain, Luki Hakim dikutuk jadi. Ya ampun seneng banget 2-0 bro. Mana teh? Naon? Naon 2-0? Bola. Bola jeung Aya di dunya jelema model lagi. Eta Merdeka 2-0. Da mah ngartieun nang. Aya di jelema siga hileud delu teh gini kan. Kumaha sih? Geus kusuna we urang ngomong geus mah teh ngartieun. Lain siga hileud peuteui. Makasih. Makasih. Hileud peuteuy. Iya, makasih. Gitu kan. Hang, hileud delu teh gini kan hileud delu. Gede hulu. Aisyah nu kieu dibobokan di ka Cianjur. Euy, atuh teu nganti teh emang ngilu wae mana emang. Iya, makasih. Aisyah makasih wae ngarti henteu. Henteu. Wis henteu bae kita mah. Zaman Indonesia sudah merdeka. Oh, sih. Iya enggak? Iya. KDM masih menduda. Makanya bilang sama gue pengen cewek mah. Kumaha sih? Elah, Orang diberi Indramayu. uang Indramayu ya. Indramayu gudangnya cewek, Pak. Kalau pengen cewek ada teman saya. Halus. Halus, baru punya anak 1. Anaknya cewek kalau nggak salah umur 87. Itu anaknya doang. Pengen cewek kasihan duda sendiri. Namanya diberikan ini sih kayak keracunan susu kadaluarsa. Enak kawin sama nini. Pagi kawin, sore meninggal. Bilangin sama KDM daripada sendiri sama guling. Nggak enak. Ngomong, iya mana nggak akan naon sih? Bau cubluk. Bener ang bawang. Bener, Cil bau Cil. Nggak tahu. Bau? Bau Cil. Masa sih? Bu WC. Coba. Iya. Alhamdulillah lo KDM ketemu lagi sama KDM. Alhamdulillah KDM sehat. Alhamdulillah Bapak sehat. Ya ampun ada artis. Saya mengidolakannya Pak dari tahun 1200 sebelum Masehi. Aduh, ketuaan. Ya ampun, gantengnya, hidungnya sama ya? Hidungnya sama, rambutnya sama. Aduh, wajah baru. Oh, ini Cianjur nih penghasil banyak artis. Kamu bisa enggak? Indramayu juga enggak kalah, Pak. Cil. Cil tadi kemana? Cil. Banyak anak-anak, Cil. Weh. Aduh. Nyanyi dong. Nyanyi. Orang sini mah penggemar dangdut. Kecil. Pengen nyanyi apa dangdut? Iya. Dan sekarang lagi ramai masalah judi. Judi. Ada bandar judi ditipu. Di mana? Di Jogja di mana tuh? Bandar judi. Banjar Dumi ditipu. Alhamdulillah. Ditipu sama yang main. Yang ditangkap yang nipu. Anehnya. Sariweuh pisan ya. Oh, Rama. Ya, Roma Irama. Haji kamu jalan dari situ dong. Bang Haji itu penuh dengan wibawa, pakai sorban. Iya. Berikan ini yang baru kita sambut artis kita dari Jakarta ini dia. Roma. Ya ampun. Bener atuh. Yang bener dong. Kalau Roma yang panjang. Inilah dia. Artis kenamaan kita, seorang pendakwah ternama yang ditulis dalam sastra-sastra yang indah, Haji Roma Irama. Itu mah yang asli Pak. Kalau ini Roma. Ya kalau panjang semua. Hadirin yang berbahagia kita sambut. Kalau yang namanya MC itu master ceremony, tertawa itu harus dilempar kepada audiens. Oh iya. Kayak gini nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hadirin yang berbahagia, langsung saja. Gini. Kalau ini waktu wakil bupati suka nge-host. Tadi malam ada. Kemarin ada. Ya. Coba. Oke. Langsung saja. Kita panggilkan dari audisi akademi. Enggak.
Emang gua jirayut katanya. Disangkana jirayut. Lu jirayut gitu. Ya. Kita sambut. Coba panggil. Yang baik hadirin yang berbahagia, kita sambut artis kita dari Jakarta dan dia salam pendamping. Inilah dia Bang Haji Roma Rama. Alah. Ramanya yang panjang. Rama. Tuh, udah panjang. Kaget. Apa kabar Bang Haji? Alhamdulillah baik. Asa tekuruk itu biasa we. Roma Irama dong. Biasa, Ibu Rika Rahim baik? Hah? Ibu Rika nyonya baik? Alhamdulillah baik. Oke, terima kasih. Sama-sama. Baiklah kita kan nyanyi. Asa tekuruk itu teuing atuh. Langsung aja. Biasa. Lansia itu mah. Ada satu tembang dari Soneta Group dengan judul Jodi. Judin, asi Judin, tangga aing. Judi, asi Judin, lurah aing. Bohong, kalau Judin kalah, si Judin teh naik sepeda. Asli. Kalau si Judin mendukung. Hei, kamu dengar nggak tadi? Tuh, ya. Puas ya? Iya Pak. Lain Judin, Judi. Astagfirullahaladzim. Judi, maaf Pak, pas saya nonton TV itu token listriknya habis. Begitu Roma Irama ngomong judi, pet mati. Saya pikir judi apa Judin. Oh judi. Yang serius. Siapa? Lagunya dinyanyikan dengan baik. Boleh menyanyikan lagu pop? Enggak, itu aja Judi. Ini bagus lagunya. Apal beli cah. Maaf. Tapi jangan Judin. Judi yang serius nyanyinya. Mohon maaf tadi salah syair karena saya teringat teman saya yang bernama Judin dan alhamdulillah sekarang beliau sudah berada di Jeruji Besi. Karena dengan judul Jodi. Iya. Judi, kasihkan kemenangan. Judi, janjikan kekayaan. Bohong, kalau perjudian orang ralas dibuai harapan. Asik. Kalau perjudian rukunan damai menyesatkan. Yang beriman bisa jadi apalagi yang kalah. Yang bisa menjadi apalagi yang miskin. Uang judi najis tiada berkah. Uang yang pas-pasan, karuan ditabungkan. Itu cara sehat untuk kita bertahan. Uang yang
raksasa, ramuan buat makan. Itu cara sehat untuk jadi hartawan. Uang judi najis tiada berkah, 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 uang judi hujan ya Bu ya. Najis tiada berkah. Kamu teh memang ente bisa ngomong Sundanya. Ente bisa. Sabab asalna orang Indramayu. Jadi Jawa Barat teh ada yang bahasa Betawi, ada bahasa Sunda Kulon, Cianjur Sunda Priangan sebagian, ada lagi yang bahasa Sunda Cirebonan dan Indramayuan. Kalau Indramayu itu termasuk Jawa, Bapak. Hah? Jawa, bahasana Jawa. Jawareh. Jawa saware. Orang bilang Jawa reang. Reang itu apa? Reang itu aing. Bapak aing, bapak reang. Oh, reang teh aing. Jadi Jawa reang teh Jawa aing. Oh. Kamu punya pacar ya? Mana? Oh. Mak. Ini Mak. Ya ampun, Mak nyusul. Dibilangin jangan nyusul. Punten. Aduh iya karunya. Paderem. Mak dia Mak. Puntennya. Tinggali. Awas Ma. Jog tinggali. Hebat nih sekolah. Jog. Awas Ma. Awas hati-hati Ma. Alhamdulillah. Awas Ma, hati-hati Ma. Kayak penyanyi ini jag popon. Awas Bapak. Ayo Mama. Waalaikumsalam. Di mana? Di Gang Harapan. Gang Harapan. Oh iya, saya Gang Putus Asa. Sini. Gang Harapan teh di mana, Mak? Lebakeun LP. Sabaraha lila ditahan, Mak. Henteu Pak eta mah yung. Tinggal naung gua, Pak. Ka dieu rek naon? Ieu leungeun kunaon ieu? Ieu. Heeh. Hah? Not nang. Not naon? Not nang. Not nang teh naon? Nyong sonot nenang. Hah? Nyong sonot nenang. Nyong sonot cenang. Oh, not nangnya. Oh, ayeuna not mak. Heeh. Ka dieu jeung saha? Sareng pun anak, sareng mantu. Budak mantu ka dieu lalajo. Rek lalajo naon? Lajo Dedi. Lajo Dedi. Yakeun mah. Saha Dedi teh? Gubernur mana? Gubernur Jawa Barat. Mana? Ieu. Waduh. Nyaho ti mana ka Dedi? Apaan baturnya dioskeun? Ngomong ke naon cenah? Aduh teuing teu apal. Apaan nek Lajo Dedi cenah? Kumaha sih maksudna? Geus lila amprok. Reme. Karek ayeuna, karek wawuh, can nyaho. Karek ayeuna. Oh ieu teh Gubernur Dedi cenah nya. Rame ieu teh. Rame naon? Rame mod. Hah? Rame mod. Boga salaki keneh. Tuh. Ka mana? Innalillahi. Oh. Maot? Ya. Geus lila. Tahun 2005. Geus lila nya. Oh, geus 20 tahun. Ya. Oh. Kunaon harita maot? Gering. Oh, nginum susu. Susu emak. Oh, susu emak dikenyot atuh da. Rana atunya. Rek kawin deui mah. Tuh hararayam kasih. Kunaon bung kawin deui? Kararagok. Kagok kunaon? Kolot. Geus kolot. Emang aing geus kolot mung eueuh kahayang. Oh, geus eueuh nafsu. Geuningan hirup keneh. Deket saning Allah. Saning Allah, heeh. Sapopoe naon gawe teh? Ma. Ngarong sok. Di mana? Di jalan. Mulungan. Ya.
Dijual ke mana? Sok aya nu ngidar. Berang sabaraha sapoe? Diminggukeun Saminggu nang sabaraha? 50. Jadi sabulan menang 200. Iya, Pakai naon di 200? dahar. Beli beas. Mak ulah ditunda deui nya mah siga. Lain maksudna ditunda di dieu. Ah iya. Heeh. Aipan boga budak. Gaduh eta ke budak. Kunaon tuh ku budak ketimbang indung hiji. Pan rumah tangga teh beda-beda. Hebat. Jadi emak teu ngarasa nyeri ku budak teu di bere duit, teu di bere dahar. Pasrah lillah kersane Allah. Wah, da budak boga rezekina, boga keluargana emak mah kudu ngiris dulu sorangan. Eta mahi 200 sabulan. Tuh. Nganyuk taware. Ka mana nganyukna? Ka warung. Nutupanana ti mana? Kadang lekdut. Naon? Kadang lekdut. Naon rekdut teh? Sok. Oh ngarongsok. Apa teu mahi 200 sabulan? Tuh mahi. Lamun nutupanna ti mana? Asok nganyuk naon we. Pokona katut lain ngarongsok naon deui? Barang gawe sok naon deui? Kemana-mana. Eta hungkul ngandalkeun rongsok. Menang bantuan teu bantuan pangan non tunai? Alhamdulillah kembar kita mangkukna batu mah diberi dehas di desa urang mah ceuri. Oh, lapur pisan. Jelema ripuh model kieu. Nini randa eueuh kaboga teu meunang bantuan. Nah ari Haji Ano menang. Oh. Tapi kieu, mak geus tong ngarep-ngarep bantuan. Tong nyeng cerikan batur menang beas mante, cing cirining mate beunghar. Amin. Geus kitu atuh mentalitasna. Heeh. Beas. Sabaraha sabulan? Beak. Hah? Mak teh opatan kumaha? Budak, anak, itu Ngilu di mak. nya Budak ngilu di mak. Apaan boga salaki? apaan anu duda, apaan anu rana nya. Boga itu, boga anak anu udur. Oke. Anak marana. Salakina ke mana? Tuh aya tuh cerai. Cerai. Nah nurutan aing cerai wae atuh. Terus boga budak. Boga Kunaon budakna? ayeuna teh budak teh kuliah. Kuliah teh kudu modal, bigil wae teh. Tapi bisa kuliah. Heeh. Geuningan bisa kuliah sagala hebat. Kuliah budak mah ayeuna mah teu kuliah teh pan gaduh pun anak anu udur. Pami dikantungkeun udah tidak. Teu kuli. Oh, sugan teh kuliah aing mah. Teu kuli. Budak teh teu kuliah. Kuliah teh si mah kuliah gitu. Budak teh teu kuliah. Kulantaran boga nu gering. Teu kemodalan. Naonna teh? Kuliahna Saha nu kuliah? incu. Oh, incuna kuliah eureun. Terus Teu kamu di mana kuliahna? di Unpi. Hah? Unpi Unpi. nya. Unpi teh mana? Dekat rumah sakit saya. Oh, Putra Indonesianya. Ya. Geus kuliah di dinya. Eureun. Terus nu gering saha? Pun anak. Anak apa incu? Anak incu nu kuliah mah. Incu nu kuliah anak gering. Jadi anak emak gering. Incu mah teh teu tulus kuliahna teh da bapana gering. Fatma inuna. Incu mah teh teu tulus kuliahna kulantaran bapana gering. Anak gering teu boga modal, keur modalna ka sakola. Aya nu gering saha? Aya nu gering saha? Anak mah Heh, pandang. Eta teh bapana indungna. naon? Pan indungna mah ieu. Lieur aing. Mapuntennya sakedengnya. Apaan anu kuliah teh ayeuna teh eureun eta teh incu ari nu gering saha? Anak Anak. Awewe lalaki. Awewe lalaki. anak laki hiji, anak awewe. Nu gering mah. Anu gering anak mah. Iya anak emak teh lalaki atawa awewe? Lalaki. Lalaki. Jadi nu gering teh nu lalaki nu awewe. Lalaki. Berarti eta budak teh bisa kuliah kulantaran bapakna gering. Lain bapana. Terus ngokeun. Anak. Nya ieu tah. Kela. Iya mama ki maksudna nya iya. Ari incu nu teh sakola teh ieu teh anak saha? Anak boga budak. Lain kieu. Ya
cicing heula heula aing gubernur. Ya, incu teh teu kuliah kulantaran bapakna gering. Bapakna mah teu aya da secerei ka pungkur ge. Nah jadi inuna eta urang nanyakeun teh awewe apa lalaki? Awewe apa? Lain Nu ngabodor mah itu nu di honoran mama tong ngabodor lieur aing. Ya bakal liar ya. Ya dengekeun. Ya. Eta incu eta teh incu teh anak di saha? Anak incu pan anak boga budak. Heuh anak mah lalaki. Anak mah awewe. Boga budak. Boga budak. Nu incu teh anu kuliah teh. Heeh, eta teh salakina ka mana? Da secerei. Cerai, heeh. Terus ai anu gering saha? Anak mah anu bungsu. Nu lulang. Oh beda deui. Beda deui. Anak mah teh nu bungsu nu can kawin. Dan Encan kawin. Dah. Eta nu bungsu nu can kawin teh tadina ngabiayaan. dah sudah 10 tahun kering. Kieu geus pertanyaan anak. Oh, tahu. Eta incu manu kuliah eureun teh tadina dimodalan ku saha? Ibuna. Heeh. Ngan ayeuna teu damel. Heeh. Terus nu gering saha? Anak. Naon urusanana budak gering jeung anak incu manu eureun? Kuliah. Kan budak teh gaduh budak. Kuliah, ka kuliah. Heeh. Mapan boga budak lalaki. Nah hambet eureun gitu maksud teh. Kunaon eureun? Teu kemodalan. Ai teu kamodalan nu ngamodalanana asalna saha? Indungna. Inungna teh kunaon ayeuna jadi teu kamodalan? Teu damel. Oh teh Oh kulantaran eureun digawe. Jadi eueuh kaitan jeung anak manu gering eueuh ieu mah. Jadi anak emak teh, incu emak teh teu tulus kuliah kulantaran indungna eureun digawe. Lain anak manu gering. Benar. Benar. Anak emak gering naon? Gering biasa. Ayeuna 20 tahun. Geringna 20 tahun. nya Gering naon? gering biasa. Ayeuna Ai gering nu 20 tahun mah teu biasa mah gering luar biasa. Punten ya mah punten. Heeh. Daripada kieu ieu mah. Ieu kan urusan rumah tangganya sok. Ya. Gering naon? Geringna geus 20 tahun. Gering naon? boleh jiwa. Boleh jiwa. Oh, kena gangguan kejiwaan. Ayeuna di mana eta teh mahal obatna? Pan gaduh BPJS. BPJS-na bisa bayar obat. BPJS ditanggung pemerintah. Nya harga ngambil obat sareng ongkos jeung bere. Ka mana eta teh nyokot obatna? Ka rumah si sayang. Di Sayang. mana? Didinya Ngeus. Jadi anak emak teh ngalami gangguan kejiwaan geus 20 tahun. Bawa ka panggung ieu ngahiji jeung nu gelo. mana nu benerna tuh? Mana nu bener? Yeuh, mak. Mending ke. Kala. Mana nu bener berarti aing ngapain nu kira bener. Aing si mah hebat resep. Nges. Jadi tah eta ngurus ongkos tadi tuh kadieu budak aduh nyemang nu kieu teh nu katuru katutu katambah ka emoh-emoh teh nu kieu. Jadi eta ngurus budak anu bungsu. Bungsu berarti kan ngalaman gangguan kejiwaan mah tinu ngarongsok boga budak boga salaki eureun cerai. Jadi ngaranna geus ngaranna teu boga pagawean. Jadi emak teh nanggung anak nanggung incu ku sorangan. Tinu 200.000 mahi gitu. Henteu tuh. Ke warung. Ai nutupan hutangna di mana? Aya dibayar usaha Ayeuna boga hutang ka warung. gaduh. Sabaraha? Kudu kasabaraha. Nganyuk beas. Tuh gaduh rokok nganyuk. Anu sok udud saha? Mak. Alus. Emak teh kulantaran sok udud emak mah jadi cager, jadi jag bener teruskeun pek udud. Sabab mah lamun teu udud stres. Itu bener. Sok ngopi. Kosok. Anjir. Ini hebatnya. Hebat teu? Nu udud nu ngopi sakieu heg-hegna ngurus budakna nu jarajag.
Hebat, hebat, luar biasa. Ada. Lihat amal ibadah. Karena Allah. Karena Allah, Alhamdulillah. geus rek kumaha, takdir teu kenging dipungkir, kadar teu kenging disinglar. Sadaya papesten Gusti geus tarima ku kasabaran, mak mah geus jadi jelema teruji. Alhamdulillah. Hebat. Amin. Hutang ka warung aya 2 jutaan. Oh, atuh udah orangnya mikir. Hebat. Good. Hebat. Asik. Aya 300-an. Aya 300 mah aya hutang ka warung teh. Urang lunasan, harapan anu diterima Muhammad. Ning masihan jodoh anu soleh, anu beriman, anu takwa, ibadah karena Allah. Bahagia dunia dan akhirat.
panas asing kapinteran cidu matu jajampean ajak lampah dilakukan lemah ngambarkan kahemah nuntun lagu ningkabelan panas ajaran tiberang ngaguru kapoe peti susuci kucai ibu ahing ketipang tulang ayun ambil ajak tangtu hiru aya 23 juta. Hah? Oh 20 juta 500. Mungkin 23 juta. Mungkin dijejekeun ku Hendrik jadi 30 juta. Tah ieu dicepeng ku Pak Bupati supados engke Pak Bupati ngalayad ka emak. Ditingali engke kabutuhan utama naon sabab ieu lamun nu teu biasa nyanak artos sakaligus nyanak artos bisa terus cengceng teu paruguh nya. Nyamanya kayak jajakeun bupatinya, nih uangnya pegang, nanti semuanya 30 juta. Oh, disampurnakeun heula cenah. Oh, duit disampurnakeun jadi kumaha nya? Allah urang teh jadi janten jaga teh sing kapenak urang. Sing barokah berkah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin rabbighfirli amin. Ya. Sampurna ya duit tinu 23 jadi 30. Oh. Hebat. Mantake si mama kuat, duit 200 ge bisa maraban budak 3. Oh, hebat nah. Keprok. Saya ka Pak Bupati engke, mah ka ditu. Wah, engke dijajabkeun ka ditu. Bumina di mana? Imah di saha? Nurut ka putra. Oh, anak imah babarengan sa imah. Heukeun bae da eta mah jeung sa imah nya. Tapi geus imah sorangan. Ngagade. Ngagade kumaha? Ngagade. Ngagade. Imahna ngagade. Oh, bisa ti saha? Di Haji Ahyar. Oh, lain nyewa lain. Enggak dikelongok ke supaya bising emak teu boga imah jeung incu jeung budak ke bisa nang Pak Bupati nya kayak dibantu ku abdi. Sok ditutup jeung nu kasep. Da diijinan Pak Bupati ge nyandung ka emak mah. Bapak Ibu sadayana hatur nuhun nya ka warga Cianjur wengi ieu tiasa tepang. Sanaos mung sajalmi nu keng rezeki tapi urang ngiring bagja. Mohon hatur nuhun sadayana berkah salamet. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.